disimpan dina palang dada. Cik naon cenah eusina teh kotak teh. Hah? Geuningan ngan saukur cameti eusina ieu kotak teh. Ih, kunaon ieu punduk meni muriding waktu aing nyepeng ieu cameti. Ajian Rungkah Kuning. Kang sakit. Yelis, singkiat Nyai, singkiat. Ya, Yelis, Kang sakit. Nyai tong ngantunkeun akang Nyai. Akang teu tiasa hirup tanpa Nyai. Yelis. Sandiwara Radio Ajian Rungkah Geni, gambaran tina keangkuhan, kebiadaban, angkara murka, sekaligus kaluhungan budi, pangorbanan, jeung abadina rasa kaasih sapasang insan manusia. Cag urang tunda carita si Gomar saparakanca anu menangkan nyeri lantaran kaesihna ditolak ku Nyi Elis. Ayeuna urang malikan deui ka tukang nyaritakeun kajadian waktu Nyi Dewi mulang ti imah Maepon. Bari lumpat salumpat lampet, harita manehna lain balik ka imahna, tapi lumpat ti babaranting nuju ka padumukanana Nyi Rawarunting di tutugan Gunung Kopeng. Sok sanajan halimun kandel nutupan ieu wewengkon. Tapi tuh geus katingali suhuna nana imah awe kolot teh. Biasa kukurayeun ningali imah eta teh ti kajohan mah. Suhuna nana matak mawa geuman. Bentukna muncugug kaluhur siga aseupan. Katingalina siga imah anu sok dicicingan ku makhluk gaib. Tulungan abdi Nyai, buka pantona Nyai. Saha di luar. Abdi Nyai, Abdi Dewi. Ya Abdi Dewi Nyai. Surungkeun we Dewi, sok pantana da teu ditulakan. Ya kunaon anjeun teh Dewi, manes siga anu dibabari-curig wae. Cilaka Nyai. Saha anu cilaka teh Dewi? Sing bener nyarita teh. Sok tah minum heula angguran mah, beh anjeun bisa tegar. Nuhun Nyai, mangga hatur nuhun. Kumaha hasil Dewi marabunan anu ngaran si sakit teh? Kaleresan
eta pisan Nyai anu bade dicarioskeun ku abdi teh. Duh, cilaka Nyai, enggal tulungan abdi. Cilaka teh, cilaka kumaha Dewi? Geus dilaksanakeun pan papatah kaula teh. Parantos Nyai, tapi aya kalepatan. Kesalahan kumaha maksud anjeun teh Dewi? Sok caritakeun heula ka kaula. Mangga Nyai, kieu caritana teh Nyai. Derekdek ku Nyi Dewi dicaritakeun kajadian anu kaalaman ku manehna ti mimiti datang ka imahna maepon nepi ka pangalaman diuber-uber ku akibarta anu kakeunaan ajian pangemat sukma kulantaran nginum mudang jahe anu tos meunang marancahan Nyi Rawarunting. Nyi Rawarunting meuningah huleng siga anu bingung ngadengi caritaan Nyi Dewi teh. Aing ngerasa bingung kumaha carana ngubaran si Barta. Memang aing anu mentangkeun ajian pangemat sukma anu bisa nimbulkeun rasa nafsu birahi asmara para dewa. Tapi ari ngubaran mah aing ge teu hafal kumaha carana. Aduh, gagabah si Dewi mah. Aing jadi bingung. Kumaha Nyai, kedah kumaha abdi teh. Abdi sieun anu sanes terangeun. Abdi marapunan Kang Saki. Duh, ada teuing wirangna Nyai. Aduh, anjeun mah gagabah Dewi. Matakna lamun kaula keur mamatahan teh denge sing bener. Terus terang kaula jadi bingung. Sabab salila ieu loba anu tatamba ka kaula kabeh ge hasil kalayan sampurna. Can aya anu nyalahan kawas Andika. Muhun Nyai, hapunten abdi Nyai. Duh, kedah kumaha atuh Nyai. Menawi Nyai mah gaduh ajian panginglarna, margi pan Nyai nyalira anu gaduh ajian pangembat sukma teh. Nya bener teh salah omongan anjeun teh Dewi. Ngan saukur kaula anu boga eta ajian, jeung memang kaula pisan anu mentangkeun eta ajian teh. Tapi terus terang hari ajian panyinglarna mah kaula ge teu boga. Baheula guru kaula teh teu kaburu mere ajian panyinglarna. Nini guru kaburu nemahan pati waktu bentrok jeung saurang jawara sakti anu ngabogaan ajian jagat saketi. Oh, janten Nyai teh kapungkur gaduh guru oge. Saha namina Nyai? Tang tuwe atuh kula ge boga guru Dewi. Sok sanajan manehna teh saurang awewe, tapi guru kaula bisa disebutkeun jawara pilih tanding oge. Ngaranna bisa disajajarkeun jeung jawara-jawara lainna. Malahan ngaranna hampir sajajar jeung saurang jawara pilih tanding anu ngagem ilmu ajian rongkah geni. Sok sanajan memang tingkatanana masih keneh sahandapeun eta jawara. Saha namina Nyai? Jenengan guru Nyai teh abdi panasaran. Oh, para jawara anu lian mah manehna sok disebut Nyi Congcorang. Ari ngaran asli nama kula ge teu apal. Manehna teh anu ngawasa padepokan Karangwesi di tutugan Gunung Dunguswiru. Ari jawara anu ngagem ajian rongkah geni mah manehna teh anu katelah Ki Durgapati teh. Manehna teh guru Kakang Jamil salaki kaula. Oh, kitu Nyai. Upami caroge Nyai teh di mana ayeuna Nyai? Nya eta Dewi, Kakang Jamil ge sarua palastra waktu adu harupan jeung jawara jagat saketi. Waktu nyebutkeun ngaran jawara jagat saketi, Nyi Rawarunting katengali romana rada alung jeung siga semua hulang. Tapi sorot panuna burahe beureum ngagambarkeun aya rasa dendam anu ngagugudag dina hatena. Aduh, geus Dewi teu kudu nyaritakeun masalah eta. Hate kula sok ngarasa amek jeung panas. Muhun Nyai, punten sanes maksud abdi bade nyuat-nyuat ka nyari hate Nyai.
Tapi aya hiji deui pertarosan abdi manawi Nyai teu abotan. Ya rek nanya naon deui Dewi. Ieu Nyai, abdi teh parantos lami sasarengan sareng Nyai. Tapi punten Nyai, saha wasta Nyai, saha nami Nyai teh. Punten Nyai. Nah perlu gitu Dewi. Muhun punten Nyai. Heug Dewi, ari anjeun hayang apal mah kana ngaran kaula. Para jawara baheula anu pernah makalangan di alam kajawaraan tangtu apal ka ngaran kaula. Kaula teh anu katelah mah Nyi Rawa Runting. Oh, jenengan Nyai teh Nyi Rawa Runting. Nya Dewi, ngaran kaula teh Rawa Runting. Hatur nuhun Nyai. Geus, ayeuna mah Dewi teu kudu ngabahas soal ngaran. Ayeuna mah urang kudu neangan akal. Kumaha cara ngobaran si Barta? Leres Nyai, kedah kumaha atuh ngalandongan aki Barta teh. Abdi yakin ini mah seueur pangaweruh, seueur pangalaman, parantos legok tapak genteng kadek, tangtosna tiasa ngungkulan ieu kaayaan. Nya Dewi, ulah teh keur mikir kumaha hadena. Geus weh ayeuna mah andi kareureuh heula. Engke penting kula rek nyobaan mujas medi susuganan meunang pituduh. Muhun Nyai, mangga Nyai. Ayeuna abdi bade ka jamban heula, teras bade istirahat. Mudah-mudahan saenggalna Nyai gaduh pituduh. Nya heuk Dewi, engke penting kula rek mujas medi di guha padilasanini guru. Ieu imah teh sok sanajan geus butut, tapi kawas nama siga urut wangunan anu kacida weweugna. Tihang-tihangna meuni lalecir, dijeuntina kahi jati golondongan. Buat teuing baheula mah loba anu nyicingan meureunnan ieu imah teh. Lantaran aing bisa ningali di ieu imah teh aya sababaraha kamar, terus loba tapak-tapak jalma di dieu teh. Tapi ayeuna mah geus teu kaurus. Maklum Nyi Rawa Runting hirupna nyorangan. Rambat lancah, mani pasuliwer di mana-mana. Mani asa nari kolot katingalina jeung karasa mani keuman kieu. Di dia aya 3 kamar, anu 2 kamar mah sok dipake sare ku Nyi Rawa Runting jeung ku aing. Tapi kamar anu katilu mah meuni siga jarang pisan diasupan. Aing penasaran, aya naon di kamar anu katilu teh. Aing rek asup ka eta kamar hayang ningali naon wae eusina. Meuni loba lebuna ieu kamar teh. Bener, geus dilapisan sigana tara kajamah ku jelema.
Waduh, geuningan eusina mani loba pedang, bedog, jeung tumbak anu digantungkan di sisi ieu kamar. Berarti bener Nyi Rawa Runting teh baheulana mah urut saurang jawara. Aya kotak geuningan anu disimpen dina palang dada. Cik naon cenah eusina teh kotak teh? Hah? Geuningan ngan saukur cameti eusina ieu kotak teh. Ih, kunaon ieu punduk meni muriding waktu aing nyepeng ieu cameti. Geus aing kudu buru-buru keluar. Bisi Nyi Rawa Runting apaleun aing asup ka ieu tempat. Selila pisan aing teu pernah ka ieu guha. Aing jadi inget deui ka Nini Guru. Hampura abdi guru, ku alasan abdi Nini Guru nemahan pati ku si Jawara Jagat Saketi. Harita teh Nini Guru kacida ambekna waktu Kakang Jamil Palastra. Jeung aing tatuparna akibat bentrok jeung si Jawara Jagat Saketi. Nepi ka manehna nangkang ijen katutunggalan. Tapi sarua deui anjeunna ge nemahan pati ku eta Jawara. Ajian Jagat Saketi memang hiji ajian aheng. Satiap panarajang lawan siga malihkan ka anu narajangna. Beuki kuat tanaga anu dipake narajang, beuki kuat oge malihna eta panarajang teh. Tah di dieu baheula tempat micong corang ngajar aing jurus-jurus elmuna. Aing rek mujasmedi di dieu susuganan meunang pituduh. Sanggeus ngahulang sakedeung nyoreang lampah ka tukang, saterusna Nyi Rawa Runting diuk sila dina hiji batu jereueun eta guha. Leungeunna sidakep sinuku tunggal, bibirna kumat kamit macakeun jang jawokan. Panonna peureum, pikiranana museur ngembat hiji jirim anu salila ieu sok dijadikeun gunung pananggehan lamun manehna keur aya dina kasusahan. Lelembutanana ngalayang nyungsi alam goib, alam jin ipri anu salila ieu sok dijadikeun pamuntangan pikeun dirina.
Nyimas Pandan Wangi. Ieu abdi rawa runting bade ngadehes Nyimas. Nyimas Pandan Wangi. Nyimas dongkap Nyimas. Tekung selila rieg alam dunia asa inggeng disusul ku datangna sora-sora anu arane jeung pikasieun. Beres sora-sora anu pikasieun, paledug aya haseup bodas ngagulung hareupeun manehna. Jang nyelek eta haseup teh ngajirim jadi saurang awewe geulis. Sirahna make mahkota, tapi tina beuteungna kahandap jirimna mangrupakeun jirim hiji oray anu kacida gedena. Aya naon deui Andika teh runting? Andika geus ngaganggu kaula nu keur senang-senang nyacapkeun kasuka jeung Kakang Lodrapala. Aya naon deui Andika teh runting? Mung sakitu anu tiasa kapihatur sandiwara radio ajian rungkah geni dina episode Saria Kelayung di Tegalan Galeh Pakuan dina waktos ayeuna. Insyaallah enjing urang teraskeun deui hatur nuhun tina perhatosanana. Permios. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.